jarum sapotong dipakai ngajar umat jagat teh ieu pangna parentul di alam dunia jadi ulang ileug jadi parasea parebut itu parebut ieu teh alatan tina jarum sapotong dipakai ngajar umat jagat jadi we ira laing sararea tah boa mimitina teh di bismillahan tadina beuki dieu beuki karasa datangna agama teh saeusna dewek mikir jeung dewasa si horeng mere pelaturan supaya manusia ulah lepas tina eta skenario pangeran yen geningan urang teh aya maha sutradarana tah munguh jalma anu mikir mah sagala rupa perkara jajadian di alam dunia jeung sagala datang ka dirina teh sok dijieun bahan tapakur tadakur jeung tasakur malahan bakal kaharti beh dieuna naon atuh dunia teh geuning alam ruksak alam pana jeung alam sakedeung ngan ukur ngaliwat pungkul di dieu teh anu geulis anu kasep bakal ngahiang duka ka mana nya nu puguh mah ka alam panjang poe padang nagara tunjung sampurna anu kungsi ka alaman baheula ngan kahalangan ku poho sabab kamari lain ayeuna bakal ngagebleg deui jeung mahana ayeuna urang hirup di alam gegeblegan ku gegeblegan eta teh nu teu iman mah sok ngajadikeun hijab nyaeta pipinding supaya urang silo ka asalna lain Allah rek nyiksa da bongan urang bongan bangkong teh kacai teh dimanikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun